Aduh anjing, rek ngagoreng aing beak gasna euy. Gimana deui nu gasna ge? Oh, tadi dia biasana aya. Pra. Gas lah euy aing, rek ngagoreng ya. Gas. Gas lah gas. Eh. Ih anjing cek aing ge. Gas aing gas lah ieu. Ya, jalanna rada butut lah. Eh si anjing. Yo. Meuli gas lah aing rek ngagoreng anjing. Meuli gas lah, meuli gas. Gas, Lin. Ih anjing, aing rek ngagoreng. Gasna beak. Oh, meuli gas. Heuh, meuli gas aing rek ngagoreng gasna beak tuh. Ayo sugan uing tah nincak gas mobil tah ka ditu. Ih. Ampura tetep tenge atuh pan keur perjalanan tadi. Heuh, aing rek ngagoreng, rek ngagoreng gasna beak. Gas cek aing teh meuli gas, tuh di ditu gasna bieu. Ayo sugan uing adi gas teh gas teh lah maju rusuh gitu. Ampura tetep tenge. Di mana gitu tukang gas di dia? Heuh, itu ditu di tukang gasna ge di belah kiri. Oh, di ditu. Ih, anjing. Meuli gas cek aing meuli gas, aing rek ngagoreng meuli gas. Ya sugan teh gas teh maju ka ditu. Wah, ampura atuh da tetep tenge. Kayak ditu aya tuh tukang gas ditu meuli 10 aing. Meuli gas di belah tukang nu deket. Oh, makan nafsu segala rupa teh goblok kenek aing. Lah, anjing. Gas mah beak aing ngagoreng ku tai.